Assalamualaikum, Repi. Abi bade naros ka Repi. Ari Repi bogoh keneh teu ka Abi. Sareng saha nu hoyong putus sareng Repi? Da Abi mah alim. Ari maksudna anu kamari naon dina surat? Da Abi mah alim putus sareng Repi. Da Abi mah ninga ketampanan Repi. Hate Repi. Da Abi mah alim putus. Nah, Repi hoyong putus sareng Abi. Uyos, da Abi mah teu maksa. Sareng Ari Repi tos alim ka Abi. Sareng Ari Repi geus bosen hubungan sareng Abi. Kata-kata cika-cika dina dukuh, nyere dina wijen. Lamun cinta kudu puguh, ameh Abi teu kana sejen. Wassalam dari Fitri. Kuat Repi, tempura seratana awon.